Mata kuari urang tenang-tenang bae kajeun lah moal kebel ieu. Moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah sapedah, bawa kempes sapedah, butut, motor butut, heueuh masalah. Gedean hate, tunggu sia awak di akhirat. Batur naik mobil mewah, ulah kabita sia awak, sanajan kabita ge sia mah kakuatan dengan sakikieuna. Engke bae di akhirat. Ngahibur diri bae geus. Ah. Geus kitu bae urang. Capek naik sepeda eureun handapeun tangkal kayu gede, tapi ulah tangkal caringin. Nis jadinya. Awak tuh batur mah nu naik mobil euweuh nu niis di handapeun tangkal. Pan sia mah tuh nikmati kanikmatan ti Allah beuh, ieu angin sepoi-sepoi sing hade bae besi aya buah naragag. Tenang, hibur hate urang. Tapi lamun jelema ngaji basic na ieu pasantren, kemudian ngaji terus diperdalam, komo datang ke bener-bener makrifat ke Allah, beuh dunia teh sampah euweuh nanaon. Nu kuari diudag-udag, isuk sore diudag, kemudian datang ka teh salat-salat acan, bahkan nipu segala rupa, bahkan ka ditu riba dan lain sebagainya. Geus loba dunia ngawujud jadi istana, ngawujud jadi gedung, ngawujud jadi ruko, ngawujud jadi mobil, ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya. Keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paeh sup apa aya nu dibawa. Rugi kabina-bina mun datangkan teu ibadah ka Gusti Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa illam yantahu amma yaquluna layamassanna alladzina kafaru minhum adzabun alim. Wallahu a'lamu bimuradihi. Yaki teman-teman kufur sapa wong akeh kang pada ngucap ya ladzina kabeh ngucap-ngucap ing lafaz innallaha salisu salasa ing satuhune Gusti Allah iku kang kaping telu, salisu alihatin kang kaping telu pirang-pirang pangeran saking tetelu, ahaduha tegese salah sawijine salasah wal akhirun ilan utawi kang weweneh karona Isa wa umuhu iku Kangjeng Nabi Isa lan emboke Kangjeng Nabi Isa wa hum firqatun minan nasara lan utawi ya alladzina qalu ta iku sagolongan kang tetep saking nasara. Wa ma min ilahin lan ora ana utawi pangeran ai illa ilahu wahid angin iku pangeran kang suwiji wa ilam yantahu lan lamun ora narima tutug ya alladzina amma yaquluna saking barang kang ngucap ya alladzina kabeh minat taslisi saking ming teluaken pangeran Gusti Allah wa yuhidu lan nauhidkeun ya alladzina la yamassan akayati ngenani temenan alladzina kafaru ing wong akeh kang pada kalupuri alladzina kabeh sabatuhu alal kufri tegese ya alladzina ing atase kufur minhum saking alladzina azabun alim apa siksa kang lara mu'limun tegese mu'lamun tegese kang den laraaken huwa nar utawi ya azab iku neraka. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Allah alam bimuradi anatah maka ora tarobat ya alladzina kabeh maring Allah dan jaluk pangampura ya alladzina kabeh ing Allah mimma qalu saking barang kang ngucap ya alladzina kabeh ing ma istifham taubihin utawi istifham iku istifham taubih Ala utawi Allah ghafurun iku kang akeh ngahampurane liman taba kadung kang tobat ya man rahimun tur kang akeh welas bi kalawan man taba. Mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulani at-ta'am unzur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma anzur ila thumma anzur anna yufakun. Allahu a'lamu bi muradi oranana utai Kanjeng Nabi Isa kang putranang Siti Maryam angin iku utusan kodokolas kang teman-teman uis kaliwat madat tegese uis kaliwat bingkobihi saking sadurunge Al-Masih opo ar-rusulu pirang-pirang utusan. Fa huwa yamdi masa mithlahu maka utawi Al-Masih iku bakal ngaliwat ya Al-Masih mithlahum ing umpamane ya rusul. Alaisa lan oranana ya Al-Masih ikut bi ilahin tetep kalawan pangeran kama za'amu kaya oleh nyarang ka iya alladzina kabe wa illa lama madha wa illa wa illa nakulaysa bi ilahin lamma madha maka yakti oranana ngaliwat atawa mati ya Al-Masih. Wa ummuhu lan utai mbok Al-Masih ku siddiqah wadon kang sangat bener mubalaghotun iku ngabangetkeun fi sidqi ing dalem bener kana kang anaya karone ummulan Al-Masih ku yakulani mangan ya karone ummulan Al-Masih apa ing papanganan kaguihi maka liyane karone ummulan Al-Masih minal hayawanit saking sake hayawan. Kana kadzalik la yakunu ilaha lan utawi wong kang ana yaman iku kadzalika kaya mangkono yakulani ta'am iku oranana yaman iku pangeran litarkibihi karena kasusune man dha'fihi lan lemah ya siman wa ma yamsa'u minhu minal baul wal ghaid lan barang kang cukul yaman saking man saking uyuh lan ngising unzur ngali sira Muhammad mutajiban hale gawo kaifa nubayinu hale boh kaya apa mertelakeun isun agung lahum kadue alladzina atau ahlul kitab al ayati ing sake ayat ala wahdaniyatina ing atas sifat tunggal ingsun agung. Summa zur gari-gari ningali sira Muhammadana boh kaya apa kaifa yufakuna itu yusrafun tegas dan pogoskeun jalan zaka bi'anil haqi saking hak ma'aqiyamil burhan sumertane jumenenge dalil sumertane jumenenge dalil. Selanjutnya nyaritakeun tentang Nasrani setelah Yahudi, di dieu nyaritakeun tentang ideologi Kristen anu geus ambalayah di Indonesia kuari Kristen lantaran memang aya kristenisasi. Artina dikondisikan ku orang-orang Kristen melalui politik, melalui ekonomi, budaya, hingga dengan cepat di Indonesia berkembang. Katingali cepat berkembang na rumah sakit geus ngejegir rumah sakit Kristen, sekolahan ti mimiti PAUD datang ke universitas nu Kristen, kemudian gereja-gereja ti mimiti nu leutik datang ke gereja terbesar, berarti kan perkembangan luar biasa. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Kahareupna anak incu urang, sementara kiai nu lurus, ustad nu lurus, pemerintah nu lurus geus hampir sirna. Artina nu lurus nu dakwahna henteu melirik semata-mata materi hiji be ngadakwahkeun Al-Qur'anul, teu pernah melihat sebelah mata terhadap materi, terhadap dunia. Selama nu dideleuna duit bin duit, baik kiai, ustad, komo pamarentah mah anggeus agama eueuh nanaon. Iyalah akibat pemerintahan urang nu dilirik duit, maka karasa karapuhan agama. Malah eueuh jang panyalindungan kuari mah urang mun endeuk ngaluhurkeun agama kasaha nyalindung melalui praktis eueuh sama sekali jang nyalindung. Mantak urang bisa-bisa dakwahna ngagungkeun ngaluhurkeun agama Allah nu bener jasa, bisa-bisa ngalaksanakeunana lantaran hama-hama na virus-virus nu luar biasa teu katahan. Teh kamari geus dijelaskeun nomor kahiji bahwa laqad kafara alladziina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Kufur jelema nu ngaromong bahwa innallaha huwal masih ibnu Maryam. Allah teh adalah Al-Masih Isa. Penyelewengan Injil teh kos kitu teh. Penyelewengan Injil nu pertama bahwa Allah teh Kangjeng Nabi Isa. Lamun didesak kurang bahwa Allah teh lain Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Isa makan aya mimitina dilahirkeun ku Siti Maryam, menya pangeran kajajaden. Ai baheula ieu nu nyieun dunya saha? Oh, cak nyana nyurup pangeran teh, Allah nyurup ka tubuh Kangjeng Nabi Isa, berarti Kangjeng Nabi Isa kasurupan. Belum tak Kristen tah. Ya hiji tah penyelewengan Injil. Penyelewengan Bible Injil teh kos kitu teh. Penyelewengan kedua, laqad kafara alladzina qalu innallaha salisu salasa. Wallahu alam bimuradi. Cek orang-orang Kristen yakin nyata make laqad. Ceknya ulah ragu-ragu deui, wahai kaum Kristen. Kumaha ngomongna? Ya, sanyana Allah eta adalah salisu salasa, katiluna tina tilu pangeran. Pangeran teh tilu, hiji pangeran bapa, dua pangeran anak, tilu pangeran Ruhul Kudus, Trinitas. Tah pangeran teh tilu cak Kristen teh ulah ragu-ragu deui. Besi aya nu ngajakan bahwa pangeran hiji cacakan tilu ge riweuh. Komo hiji. Tilu ge ribut bae komo hiji caknya. Eta bloon. Bloon. Berarti samemeh Kangjeng Nabi diturunkan ke alam dunia geus pacecok orang Kristen teh. 500 tahun zaman jahiliyah ngarana. Iya memeh Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia, justru umat Kristen teh cekcok besar-besaran. Tiap gereja, tiap negara, Yerusalem jeung Roma, Itali cekcok. Jeung kitu mana deui antara Yerusalem jeung Spanyol, Eropa cekcok deui. Jeung Amerika cekcok besar-besaran, cekcok lain letik-letik cekcok di zaman Kangjeng Nabi can lahir. Maka manehanana ngayakeun kumpulan musyawarah dewan-dewan gereja sedunia disebut konsili. Tak eta konsili teh pertama didirikan pada tahun 325 Masehi. Can lahir Kangjeng Nabi 325 Masehi. Nah ieu diayakeun sidang gereja, dewan gereja untuk mengadakan doktrin tentang agama Kristen. Diayakeun di mana eta teh diayakeunana? Diayakeunana adalah di Itali. Pertama eta teh disebut Konsili Nicea tahun 325 Masehi. Seorang uskup anu ngaranna Arius di Alexander. Asli namanya teh Alexander tah Mesir, tapi nyada jadi uskup dunia. Tidinya nyana ngajelaskeun kejelasan tentang menjelaskan tentang Bible nu asli, tentang Injil nu asli, Barnabas nu asli. Cak nyana teh saudara-saudara sedunia bahwa Tuhan itu satu, adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Jangan ribut kalian semua di dunia ini. Sebab aslinya dalam Injil Tuhan itu satu, Allah Isa, bukan Tuhan. Tahnya nama bener tah hiji tah. Sidang dewan gereja sedunia manehanana memimpin, membenarkan tentang Tuhan satu, Isa bukan Tuhan, Maryam bukan Tuhan, itu nang gitu ngaranna Jibril Ruhul Kudus bukan Tuhan, itu adalah pembawa wahyu. Ta eta teh bubar ribut deui, wah unggal negara luar biasa, lain ribut leutik-leutik eta teh. Manehanana eta lahir tahun 2000 tahun 256 sampai 336 Masehi. Didirikan konsili tersebut 325 Masehi. Sakedeung teh di tahun eta keneh ngayakeun sidang besar-besaran deui, ialah disebut Konstantin. Lantaran harita anu ingin menguasai dunia Raja Konstantin. Nah, tidinya lah manehanana ngayakeun konsili kedua Konstantinopal, matak terkenal etalah anu ngajelaskeun Tuhan tiga. Bahwa yang kemarin Arius menjelaskan Tuhan satu yang bernama Allah itu tidak bisa dipercaya. Tetap Tuhan itu satu, satu Tuhan Bapa, dua Tuhan Anak, tiga Tuhan Ruhul Kudus, tiga. Main sogok-sogokan. Dewan-dewan gereja disogok, tek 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 tek, kos di zaman Golkar kamari ieu. Dewan-dewan teh disogokan, disogok. Kamari ke zaman Soeharto, kuari mah lain disogok deh, diajul. Ayo disogok olam, kadang-kadang raga kadang-kadang ayo diajul mapan anggeus kabeh. Sia, cek dewan nu milu ngaji, moal ngaji aing mah cenah minggu hareup mah mabur sia ka ditu. Hayang ka neraka ulah ngaji sia, mabur ka ditu, diajul sia ka ditu, geura modar sia, mun teu dibeuleum sia. Moal aing mah cenah datang ka kiamat teh moal ngaji, mabur. Teu butuh aing mah kanu teu ngadengekeun Al-Qur'an, mabur sia ka ditu. Legleg ku sia duit sogokan. Ulah mere saeutik-eutik acan ka aing kecuali gede. Teu hayang aing geus kitu mabur. Moal khusus salat aing dibere duit ku nu kos kitu mah. Aduh, Masya Allah. Asana minggu hareup aya dewan nu moal ngaji. Kuari ge ngaji nanti di jero ieu di handapeun tanggal Ambon. Seserian nya teh. Ulah seuri sia. Aduh, Masya Allah. Tinggal kayaknya balik beta di mobil teh ngarobol jeung babaturanana. Pamit nya geus minggu hareup mah aing moal ngaji ulah kitu coba babaturanna. Kiai mah emang sok kitu. Teu hayang cenah aing greget ka kiai. Aing digergetan ku sia ngeunah di akhirat teu berat aing mah moal sia. Sakitu bae daripada ke di akhirat minta turung aing pan riweuh teh guru. Boso amat cenah kiai kos nu bakal bener bae. Boga keyakinan aing mah sok maca Quran bener aing mah. Sok atuh sok mah sekali-sekali di hareupeun sia sok ge di hareupeun kiai mah jangan teh ge. Anggeus geus beres geus pokona. Sabodo dek ngaji henteu pokona sia aing mah teu hayang aing mah. Ngan kajian gugu mah ge datang ka imahna moal bisa es. Moal bisa, bebeja ka pamajikan mah kunaon eureun bae. Baru segitu aja udah berhenti. Cari kiai yang bisa akur dengan kita. Ayo geus teangan kiaina, bangsana deui bangsa kiai Golkar kabeh. Ayo geus ngaji sia datang ka olab, moal bener sia ngaji geus gitu mah. Ah, yes. Nah, konsili kedua pada Juli tahun 381, lamun tadi 325 di tahun eta kene, cuman ieu mah di akhir Juli mah. Nah, tahun 381 mengadakan deui konsili Konstantinopel. Nah, iyalah anu nganyatakeun bahwa ceknya Tuhan tiga disebut Trinitas. Nu ngamimitian Trinitas adalah Raja Konstantin. Nu kamari keur nganyatakeun Amerika ini adalah perang salib ketika Irak eta patung Konstantin teh ditaekeun deui ka luhur lantaran urang Cikupa mah teu nyaho ka itu bau teu nyahoeun isi patung naon cenah dikaluhurkeun. Nu nyaho kana sejarah ngeri jasa sial goblok. Berarti seakan-akan ieu Kristen naik kembali. Di sisi kenaikan patung Konstantin di Denmark anu melecehkan Kangjeng Nabi. Coba eta bertubi-tubi ke Islam. Bertubi-tubi ke Islam emang kumaha gitu. Ketika patung nu sakieu teh patung Raja Konstantin anu nganyatakeun pertama bahwa Tuhan itu tiga, iyalah Trinitas naik ka luhur. Sanggeus teh ditaekeun di Denmark pelecehan terhadap Kangjeng Nabi urang. Anggeus-anggeus geus. Saha eta nu hudang? Apakah hudang di Indonesia? Teu, sebab hanya sedikit yang tahu tentang sejarah. Di Mesir teu berdaya sebab geus dikaluhan. Hayu coba dek di Malaysia teu bisa kukumaha, sakitu dihebat-hebat ya sarua bae. Asia Tenggara tidak berdaya. Cuman satu yang mengibarkan bendera hanya Afghanistan, Taliban. Sekarang betul-betul perang Islam, perang agama. Ngomong Osama bin Laden, tangkap itu orang yang melecehkan Kangjeng Nabi Muhammad. Lawannya saya. Turunkan Konstantin. Belum saatnya ditekan selama saya dan anak buah saya dan bangsa-bangsa Arab dan kaum-kaum muslimin ini belum mati, tidak boleh diturunkan. Kalau diturunkan akan saya bom kedua kali Amerika. Turun. Turun nyaho kan? Cak aing nonton TV sia neuleuh gimana tuh. Gara-gara TV biasa gegede. Oh, HP bae diceuli dua. Tapi bantu nyaho sia tuh. Sieun Amerika. Osama nang tangan kos kitik turunkeun deui teh. Tangkap orang tertangkap. Saya belum mati. Dan walaupun saya sudah mati, 1000 Osama akan tumbuh. Teu nyahoeun di Indonesia loba Osama. Di Malaysia ulah serius ya. Ya keur carita internasional. Masya Allah urang teu nyaho naon. Horeng peseturan kelas internasional luar biasa. Mata tidak ada ucapan orang Amerika kecuali tangkap Osama bin Laden. Di mana saja, bawa hidup atau mati, tangkap Osama. Tangan tega pagi muncul deh, turunkan, tangkap, turunkan, terus bae main seterus Tuhan. Ternyata luar biasa sampai detik ini, wallahu alam Osama apa dibunuh apa masih hidup. Ternyata kabar terakhir Osama ngomong deui. Wallahu alam geus teu kaarti nu mantak cek Gus Dur teh udah. Jangan suka ikut-ikutan Irak, Iran, dan Afghanistan. Udah mikirin keluarga kamu aja, dagang. Kata Gus Dur, oh lain permainan urang cek Gus Dur tah mah. Lain deui permainan anak. Urang hanya nonton geus kebingungan kuari. Nah kitulah keayaan Konstantin. Iyalah nu baheula mengadakan musyawarah konsili dewan-dewan gereja tahun 325 pertama, yang kedua tahun 381. Di ngaranan konsili Konstantin. Tah nu menyatakan ieu nu kuari diayakeun dina Al-Qur'an ketika Kangjeng Nabi ngajelaskeun tentang Isa Al-Masih. Nah, kupur jelema nu ngomong kos kitu henteu ditujukeun ka Konstantina tapi ke seluruh umat Kristen di mana saja berada secara internasional. Allah nurunkeun wahyu melalui malaikat Jibril dibacakeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuari kurang dibahas ala kadar pembahasan anak ieu. Laqad kafara alladziina qalu innallaha salisu salasah. Tah lamun nyaho sejarah, oh nu nganyatakeun innallaha salisu salasah Konstantin pada tahun 381 Kangjeng Nabi na can lahir. Oh. Ribut keneh bae unggal negara, terutama Yerusalem. Lantaran Yerusalem teh deket Bethlehem, tempat kelahiran Isa Al-Masih. Cek urang Yerusalem teh teu kaharti, aing mah pangeran aya tilu. Gereja teh, dewan gereja Yerusalem teh nentang terhadap keputusan Konstantin. Masa ya pangeran tilu, ja pangeran mah hiji. Wah, riweuh deui dunia teh, Itali, Roma, Amerika, Australia, termasuk di Eropa. Di urang mah ieu, di urang encan kaambeuna naon saat eta mah, masih keneh cincoah-cincoah cepugu agama eta teh. Zaman harita mah di Indonesia teh can can karuhan teh, encan can karuhan. Basa aya ge hiji ti Cina ka dieu tah, tincek Hindu kelenteng-kelenteng laleutik mah eta teh. Zaman sakitu can aya naon di Indonesia mah, can kukumaha, encan kacarita. Nah, mengadakan deui konsili dewan ju dewan gereja anu katilu, nah, konsili Nicea di Italia deui bae, September tahun 381, untuk merubah tentang keberadaan Trinitas tadi. Tapi tetap lantaran main sogok, main sogok, main sogok, main sogok teh kuat, maka diadakan deui konsili itu Pairul di Itali kayaknya tahun 756 Masehi. Sebelah dia tak 700, Pak, setelah lahir Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi lahir Masehina 600 sekian. Nah, ieu mah geus tahun 796. Tah, didinya rada-reda geus ulah dipermasalahkan cek para raja-raja jeung dewan-dewan gereja. Paus menyatakan bahwa nanti kalau Muhammad dakwahnya besar-besaran, tetap saja kita ini sepakat sedunia, seluruh gereja Katolik baheula teh nu pertamana, awas, hati-hati, tetap satu suara, Trinitas, Tuhan tiga, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Rohul Kudus. Maka dirubahlah dina Injil Bible nu asli teh. Tah, Barnabas aya bahasa di Indonesia kan dengan bahasa kieu nyata, Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Akan tetapi hanya ada satu Tuhan, Tuhan dalam tiga oknum ternyata hanya satu, ialah Tuhan Allah. Nyana nyebutna ge henteu Tuhan Allah, Tuhan Allah gitu teh. Dengan demikian maka tebuslah dosa-dosa hamba, tebuslah dosa-dosa murid, tebuslah dengan tebusan-tebusan Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Ruhul Kudus. Nyatakanlah Trinitas adalah salah satu dari pondasi dasar tempat tegaknya agama Kristen. Tailah doktrin anu diperkuat Trinitas hasil daripada Konstantin. Mantak jadi mah kuari zina, zina, judi, mabok, boga duit, ditebus dosa teh ka gereja. Tet. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Ruhul Kudus. Ada hamba dari Cikupa, tapi Cikupa juga perumahan, bukan asli penduduk. Nah, ini dia mohon dibebaskan dosa-dosanya dengan tebusan 1 M. Cak nu di jero teh kurang, aduh tawar. Kurang naon, jual beli dosa, tolol jasa. Nah, iyalah Kristen teu kaharti ku urang, sasar mah sasar, teu kaharti ku urang nu dibere hidayah, teu kaharti aya nu teu dibere hidayah atuh kitu bae. Naudzubillah min dzalik. Nah, maka Al-Quds Yerusalem tahun 807 Masehi, nah, iyalah mempersamakan Trinitas sebab ketidakinginan Kangjeng Nabi dakwah anu meluas. Jadi Yerusalem Al-Quds tah ieu manehanana terpaksa menyamakan suara Tuhan adalah tiga, Trinitas. Masya Allah, ini satu suara sadunia. Dipimpin oleh Paus terus, Paus satu, Paus dua. Nah, tahun gitu sabaraha 809 Konsili Aix-les-Chapelle di Prancis untuk menyatakan tetap Trinitas harus diperkuat. Terakhir di Italia deui tahun 1099. Kamari ieu tahun 1099 mah Kangjeng Nabi geus dakwah luar biasa, geus loba nu arasup Islam deui. Nah, di Indonesia geus mulai Islam, lain mulai-mulai deui, di Indonesia geus pohara jasa Islam dengan kitu wali-wali sanga mulai bergerak nyana di ditu gayakeun konsili dewan-dewan gereja sedunia deui, menyatakan bahwa harus hati-hati konsep dan doktrin tentang Trinitas tidak boleh diganggu gugat deui. Siapapun orang yang mengganggu gugat Trinitas akan diadili, bahkan dibunuh. Iyalah manehanana kekuatanana terus sama-sama dakwah. Kangjeng Nabi dengan para wali na dakwah, gereja dengan dewan gereja na terus dakwah, ngutus sampai ayeuna tahun 2000 sabaraha ayeuna? 2011 atau tahun 1432 tetap terus dakwah teh melalui politik, melalui ekonomi, melalui budaya. Ngan kalah menang. Pernah di zaman kitu Raden Patah jaya Islam, kebobolan, kedodoran Kristen teh jeung Yahudi. Tapi hanya sekejap mata, henteu 100 tahun-tahun acan. Kemudian dialih di mana beralih deui di tangan Kristen sampai ayeuna. Sampai ayeuna, tapi terus bae militan dakwah terus. Taliban mah moal eureun-eureun sebabnya nama dakwah menjadi seni hidup. Iran terus dipupuk supaya dakwah jihad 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 eta adalah seni hidup, termasuk di Irak. Kuari geus digoyang, digoyang untuk didemokrasikan. Tetap bae seni hidup adalah jihad fisabilillah, membunuh orang-orang Yahudi dan Kristen. Itu adalah seni hidup kami. Irak, Iran, kabelah dituna Siprus terus kabelah dituna. Itu nu kuari nu jelas adalah Taliban. Moal eureun-eureun nya nama. Geus dititipkeun ka anakna, titipkeun ka incuna di sekolah, di berbagai kegiatan-kegiatan, satu hidup itu adalah dakwah jihad. Titik. Geus eueuh naon-naon nya mah, asal neuleu rambut pirang geus kakerta. Iya, asal neuleu pirang bae. Percis kos urang Cikupa bae, asal neuleu pirang. Nah, ini makanan saya. Ini Lampung nih. Iya karim, batur mah bisa kos kitu tah. Luar biasa. Istimewana ieu boga ieu na ieu naon kadang-kadang gitu keyakinanana. Mada teu eureun-eureun terus we Amerika benci. Kelataran hese ti baheula militan teh aya bae di Pakistan aya, di India aya, terus Timur Tengah aya aya aya, sulit amat untuk mengembangkan asal berkembang, tabrak berkembang, tabrak kembang kombas, maka diteroriskan. Eueuh deui, dibuatlah perundang-undang lenyapkan teroris di setiap negara. Ai prak pasantren diteroriskeun. Coba ndek kumaha ieu? Entah ketika tak isu teroris datang ke Indonesia, kasihanan kan Indonesia. Kasihanan Indonesia. Dialog dengan Menteri Agama. Bagaimana di Indonesia tentang teroris? Oh, tidak ada, di Indonesia tidak ada. Isuk-isuk muncul Gus Dur, siapa bilang? Siapa bilang di Indonesia nggak ada teroris? Terbanyak di Indonesia. Tidak ada Gus Dur. Urang keur sieun ke Amerika, besi dibom, nyebutkan banyak. Pandita apa di darah tangan ku wartawan. Gus, bagaimana itu jawaban nggak salah? Ya itu nggak salah. Kenapa emang? Siapa salah? Kalau sedikit-sedikit Amerika itu malah berani, kalau banyak nggak berani dia. Gus Dur iya atau kos gitu kan aja. Bila perlu udah jadi teroris semua dah. Lalagaan-lalagaan ke ternyata sieun Amerika nu ngomongna Gus Dur. Coba nu ngomongna urang Cikupa. Moal percaya. Panggilkan Gus Dur ka ditu ke Amerika dengan cara politik kunjungan ka ditu. Keberadaan Indonesia yang sesungguhnya dibejakeun ku Gus Dur bagi dua, teroris dan bukan teroris. Berat-berat sekali cenah di Indonesia. Tadi Gus Dur kos kitu jasa. Atuh geus kos kitu bae Gus Dur mah, ku cara Gus Dur bae sabodo, penting sieun Amerika. Harus diperhitungkan untuk membom Indonesia, harus diperhitungkan terorisnya udah luar biasa. Satu rumah kadang-kadang teroris semua. Bodoh lah ieu urusan Gus Dur tah boga itu. Nya kuring ngadengekeun we seuri we meureun jada. Ya karim nah iyalah dina Al-Qur'an ieu deuk ngabongkar ieu tah urang kudu nyawa sejarah heula. Tidinya teu eureun terus bae musyawarah musyawarah dewan gereja dunia selalu selalu dan selalu. Nah, di samping geus pas Trinitas tilukan permasalahan. Satu tentang ketuhanan Trinitas geus diakui oleh seluruh Kristen, baik eta Katolik maupun Kristen maupun Protestan. Eta nggak jadi kitu ge baheula teh akibat dari perpecahan-perpecahan ribut besar-besaran. Mantak jadi bae tilu. Nah, geus kos kitu, nah ieu tentang nah dakwah-dakwahna, pembangunan-pembangunan gereja. Nah eta teh konsili deui di Roma kuari selalu di Itali. Terlepas di antara dua bae, Yerusalem, Roma, Yerusalem, Roma. Mantak Yahudi moal eureun-eureun itu aya Yerusalem di dinya teh geus dipatok. Mantak lamun urang bacaan Bukhari sarahna moal eureun perang mah ke perang besar-besaranana perang dunia ketiga. Ia mengarah ke agama pembunuhan, anak ngebunuh bapak, bapak ngebunuh anak, pamajikan ngebunuh salaki, salaki ngebunuh salaki, ngebunuh pamajikan. Eta teu kaharti ku ari mah, kok bisa kitu sih? Lantaran motifna kurang can kapanggih. Kakarak dibere sakieu doang ge heran di Libya kok rakyat jeung rakyat aneh ribut, heran. Teu kudu heran lamun geus paham mah. Naon sababna nu mantak teu kudu heran? Lantaran pemerintahanana sebagian dibeli ku Amerika, sebagian deui tetep ka itu Muammar Gaddafi. Rakyat dibagi dua, dibeli ku Amerika, pro Amerika dan pro Gaddafi. Di modalan tak nyieunlah kekuatan, peranglah rakyat jeung rakyat antara pemerintah kadengena jeung rakyat, padahal bagi dua. Kaharti kuari atau di Indonesia ge lamun terus-terusan kuari pemerintahan anak geus pemerintahan Amerika, sedangkan rakyatna rakyat Al-Qur'anul Karim neuk teu perang kumaha, moal teu diganyang lurah, moal teu diganyang camat, moal teu diganyang bupati, kajen ku kumaha ge ribut tinggal ribut, bantuan pasti datang kan ti Amerika ka urang, ka pemerintah. Polisi dipersenjatai, kemudian ABRI disenjatai, rakyat dibredet, karena kajerian pasti bae polisi ge nu kabrih anakna berbalik ku ari ka rakyat. Bagi dua pasti polisi pemerintahan, polisi rakyat, ABRI pemerintahan, ABRI rakyat, bagi dua perang rakyat jeung rakyat. Oh, ayo teu, mantak pilih aing jadi presiden. Ngan ijazahna SD. Gusti. Moal teh kitu kajian hukum ge. Heh, diimbah tembak. Perang ieu teh, perang saudara tah kos kitu kajian hukum ge. Ieu teh uratna dina geus seperti eta. Lantaran rakyat berbicara Al-Quran, rakyat berbicara adil, rakyat berbicara jujur. Sementara di tubuh pemerintah tidak ada keadilan dan tidak ada kejujuran. Ketika membahas Al-Quran hanya di musola, di majelis taklim, dan di masjid, muludan, rajaban. Ketika kembali dari ke MPR, ketika kembali ke RI 1, ke DPR, eueuh nanaonan Al-Quran, henteu ngadu kumaha. Teu ngadu kumaha, kiai tinggal kiai lu aya di DPR. Jatah mah kiai rorongkong tah mah kos kitu mah. Rorongkong, mana hasil anu jadi DPR? Mana perda anu bener-bener Al-Qur'ani? Mana anu Al-Qur'ani, anu hadis eueuh. Nah ieu boro-boro eta, ieu bae demokrasi coba jalankeun nu sabener-benerna. Eueuh. HAM anu bener-bener menghargai harga manusia, tapi ternyata henteu kan. Budak letik tembak-tembak bae, nini-nini tembak-tembak bae. Rakyat teu meunang menyat usaha teh. Waktu dikaluarkeun mah di pabrik, dikaluarkeun bae. Ka mana tempatnya lindungna? Coba kaum buruh, hayo. Dia ka mana? Ah, nyeun kumpulan ku ari kaum buruh. Belum. DPR nu dibelem. Belum, belum. Ngadu pemerintah jeung rakyat. Nah, naik deui saeutik, naik deui saeutik. Awas ya. Perhatikan, naik deui saeutik. Tet Amerika balik terus kan bae. Ieu mah keur carita bahasa-bahasa orang-orang anu sasar teu dijelaskeun dina Al-Qur'an rapi. Al-Qur'an ngajelaskeun kumaha? Laqad kafara alladzina qalu, yakin kalufur jelema nu ngaromong ngomongna teh innallaha salisu salasa, sanyana Gusti Allah teh nomor katilu tina tilu pangeran, salah sahijina adalah Gusti Allah. Lantaran pangeran teh aya tilu, hiji adalah Tuhan Bapa, dua Tuhan Anak Isa, tilu Ruhul Kudus, salah sahijina adalah Gusti Allah. Tah jelema nu ngomong kitu di mana saja berada kufur, cek Al-Qur'an ti Gusti Allah ka Kangjeng Nabi urang kuari ku urang kadenge. Teh dijelaskan saha eta nu ka situ. Ternyata diselidik Kristen, tapi Al-Qur'an teu ngajelaskeun kieu. Laqad kafara alladzina nasara atawa laqad kafara nasara, henteu dijelaskan kitu. Henteu dijelaskan itu supaya ulah ketersinggungan, sebab Nasoro jelema nama balalener ngan ieu akidahna nu salah. Nu salah gereja baheula teh bener teh. Gereja teh mun kuari mah masjid. Nah, jelema-jelema teh baleler nu salahna akidahna geus ditabrak akidahna, ucapanana nu timbul tina hate nu disalahkeun ku Al-Qur'an. Laqad kafaral ladzina qalu, kufur jelema nu ngomong saha bae di mana bae nu ngomong innallaha salisu salasa, bahwa Allah teh katiluna tinu tilu. Hiji Gusti Allah wal akharani Isa wa ummuhu. Saha ieu? Wa hum firqatun minan nasara. Musturiyah Yaqubiyah. Dijelaskan ku Gusti Allah hasil daripada konsili-konsili dewan-dewan gereja baik Roma, Itali maupun Yerusalem atau Perancis. Dijelaskan wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Teu aya pangeran anu asli mah illa ilahu wahid, kecuali hiji pangeran maya nu nyieun langit bumi katut esina, nu nyieun sorga jeung neraka, nu urang bakal dikasorgakeun bakal dikanarakakeun, nu nurut ka nyanehanana ka Gusti Allah ka sorga, nu teu nurut bakal dikanarakakeun. Dunya nangieun Allah, akhirat nangieun Allah, hiji pangeran mah illa ilahu wahid. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Mobil teu pati boga, motor teu pati boga, tapi akidah urang asli bener jasa nu bakal nuntun urang ka surga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajeun nyana memewahan kuari, kajeun memewahan kuari. Pabrik nu itu nu encek, pabrik nu itu Kristen, pabrik nu itu nu Yahudi, hege. Mobil nu mewah nu saha, nu Kristen mewah, nu Yahudi mewah, nu Katolik dan lain sebagainya. Tah batur mau di mobil teh tararis miliaran mobil lagi, Masya Allah, sebab otomatis urang mah naik sepeda ge kempes, naik motor ge can anggeus kreditanana, anu maling deui riweuh jasa, Masya Allah, riweuh-riweuh teh. Tapi urang boga akidah di jero hate bahwa pangeran teh Gusti Allah. Kuari nyana memewahan ke di akhirat tanya ke urang, kok apa nu? Engkau yang dulu punya pabrik ya? Iya. Oh, no, apa kok? Neraka. Itu bagian engkau. Emang lu kena kemana? Wow, sana. Kemana itu? Itu neraka juga. Ya lewat neraka. Sana sorga buat saya itu nanti. Kok bisa begitu sih? Lu kan dulu kerja di gua, kerja di gua segala macam. Baru sekarang udah bukan urusan kerja. Bukan urusan kerja. Dulu kan engkau nggak percaya Tuhan itu adalah Allah. Engkau makan Trinitas. Saya mah Tuhan itu Allah. Nih yang punya neraka dan sorga. Udah kok makan tuh neraka. Engke mah orang bisa gitu dah. Waduh, kejem banget tuh karyawan gua katanya. Ayo geus udah naonan ge mah. Wow, tinggal wow, bos tinggal bos, engke mah ngerebek bae di neraka lantaran pangeran nyana salah Trinitas. Pangeran anu bener mah wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Wa illam yantahu amma yaquluna lama illa yamassanna alladzina kafaru minhum adzabun alim. Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa illam yantahu, lamun bae manehanana henteu eureun, henteu kacegah Teu nyetop ama yaquluna tina akidah nu ku manehna diucapkeun teh minat taslisi tina ming telu ka pangeran. Nu cek nyana teh Allah teh salisu salasah, kahiji tinu tilu, katilu tinu tilu hiji na adalah Gusti Allah. Nyana teu eureun kituna, awas mun teu eureun boga akidah model kos kitu, layamassannal ladzina kafaru, niscaya yakin bakal dikeunaan jelema nu kufur model kitu azabun alim, siksa nu pohara nyeri. Nah ke bakal disiksa di dunia, kadang-kadang disiksa nu jelas lah di akhirat. Tuh di akhirat dibelem jadi kerak neraka gehengnya nah jadi areng. Mata kuari orang tenang-tenang bae kajeun lah, moal kebel ieu, moal kebel urang nikmati bae hirup maningan bari ibadah. Sapeda bawa kempes, sapeda butut, motor butut, heueuh masalah gedean hate, tunggu sia awak di akhirat. Batur naik mobil mewah ulah kabita sia awak, sanajan kabita ge sia maka kekuatan dengan sakikieuna engke bae ngahibur diri, ngahibur diri bae. Geus kitu bae urang capek naik sapeda eureun handapeun tangkal kayu gede, tapi ulah tangkal caringin nis jadinya awak tuh. Batur mah nu naik mobil euweuh nu niis di handapeun tangkal pan sia mah tuh nikmati kanikmatan teh Allah beuh ieu angin sepoi-sepoi sing hade bae besi aya buah naraga. Tenang, hibur hate urang. Tapi lamun jelema ngaji basic na ieu pasantren, kemudian ngaji terus diperdalam komo datang ke bener-bener makrifat ke Allah, beuh dunia teh sampah euweuh nanaon. Nu kuari diudag-udag, isuk sore diudag, kemudian datang ka teh salat-salat acan, bahkan nipu segala rupa, bahkan ka ditu riba dan lain sebagainya. Geus loba dunia ngawujud jadi istana, ngawujud jadi gedung, ngawujud jadi ruko, ngawujud jadi mobil, ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya. Keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paeh sup apa aya nu dibawa. Rugi kabina-bina mun datangkan teu ibadah ka Gusti Allah. Tapi lamun nu ibadah ada dia isuk pagi ketoge ditinggalkeun. Oh nanaonan. Begitu datang malakal maut, dek naon malakal maut? Nyabut nyawa, gegeran, pang hayang gegeran. Oh nu dipake kemelang jauh nanaon. Oh, oh melangsungan atuh nanaon teh teu boga nanaon. Pamajikan melang teh pamajikan hideung. Geus teu melang sama sakali. Malaikat ge tenang nyabut teh mah tenang eueuh kanineng eueuh sakian geus gegeran kula mah atuh. Kebajikan ge henteu teu tapi orang berebas sakian lah. Tenang, Masya Allah. Kalem tah eta paeh nu ngeunaheun teh kos kitu nikmat jasa eueuh kemelang eueuh naon. Sebab ruko teu melang ya teu gableg, mobil teu teu gableg darah atuh geus eueuh kemelang. Tapi lamun dah bae urang ngabangun segala rupa. Begitu datang ieu sa malakal maut rek naon atuh tugas kula heula malaikat mit heula atuh. Mit-mit cek emang naon pake kemelang. Cenah geus ruko nu di Belaraja deket flyover teh, flyover di dinya tah. Cenah geus. Cek malaikat naon deui sawah nu di ditu di Kawidaran. Eta mah jauh sawah dinya sawah mencong. Aduh Gusti Allah loba kamelang ah. Cek malakal maut loba kamelang loba kamelang ya ieu mah geus datang ka ajal atuh deuleu di Lauhil Mahfuz ajal emisan teu emit sakedeung teu bisa. Hese tah. Hese sakaratna ge set cabut asupkeun deui cabut asupkeun deui cabut asupkeun deui loba kamelang loba kamelang loba kamelang. Masyaallah rugi kabina-bina. Rugi mantak cek ulama nu geus kolot mah nu geus kolot lah geus ulah riweuh ku dunya geus bikeunnan ka anak kabeh tah. Ya, ieu jang sia tah nu gede ya ya nu kolot nu kahiji nu kadua kadua aya abah aing mah gaji bae ku sia. Atuh ya abah ulah riweuh sapira abah mah aki-aki jeung nini-nini geus ulah riweuh-riweuh abah mah geus ulah urusan dunia goreng mah kieu bae ku sia jalankeun ngan kauntunganna jang abah. Abah sakanakna ieu teu salah ngomong. Ih, ya bener jasa abah mah penting mah abah mah pemilikeun Avanza bae heula. Jang naon tuh bae jang ka Karawang. Iya abah kabalinger deui bae abah. Nah, tenangkeun diri urang Masya Allah. Awas cek Gusti Allah. Mun teu nyetop, mun teu eureun manehanna tina mintelu ka Gusti Allah, awas siksa bakal. Urang mah sakali deui muji syukur ka Gusti Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Urang ngadoa ka Gusti, mudah-mudahan ditetapkeun iman Islam urang, mudah-mudahan ditetapkeun iman Islam urang, ditetapkeun iman Islam anak urang, ditetapkeun iman Islam incu urang, sabenernya turunan usang urang, mudah-mudahan ditetapkeun iman Islamna. Amin ya rabbal. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Wallahu alamu bimuradi. Afala yatubuna anatamakah henteu tarobat kitu eta jelema ka Gusti Allah, wa yastaghfirunahu tegas menta pangampura tina omongan nu ku manehna dilontarkeun omongan innallaha salisu salasa. Ieu teh istifham afala apakah, tapi istifhamna di dinya teh istifham taubeh, ngahinakeun kok make teu tararobat, padahal mah dibere kesempatan manehanana umur ku Gusti Allah, dibere kekuatan jang berpikir, padahal mah nyana nyarahoeun dina Bible nu asli, dina Barnabas anu asli, dina Injil anu asli, bahwa Tuhan eta, Pangeran eta ilahu wahid. Eta mah hanya penyelewengan, penyelewengan dewan gereja menyelewengkeun bahwa Pangeran teh Trinitas. Tah eta teh apakah teu tararobat janya namanya nyaho Paus Paulus teh nyahoeun keaslian Injil nu kuari, nyahoeun keaslian Injil, dewan-dewan gereja nu aya di urang ge nyahoeun nyana kana keaslian sebagian. Lamun nyana maca nu asli nyahoeun kana keaslianana. Buktina nu arasup Islam tina agama Kristen, Matius tea, kemudian Nastur tea, kemudian Alexander tea, nu arasup Islam di urang dia sabaraha tokoh Kristen nu asup Islam nganyatakeun penyelewengan-penyelewengan Injil oleh dewan-dewan gereja, termasuk Bapak Sudomo nu baheula ngembangkeun gereja, nyana tanda tanganan, tapi nyana asup Islam, nyana nganyatakeun dewan gereja yang sesat menyelewengkan Injil yang asli, Tuhan itu satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudomo. Ya Allah ya Rabbi, Masya Allah. Nah, nanti ke nah make jeung pertanyaan eta teh tahu be. Nah, make jeung tatara teu tarobat, henteu menta pangampura tina omongan anak nyabut teu mantak kunaon. Mun tobat, mun tobat ka Gusti Allah, da nyaho nya mah diberi deui kesempatan. Allah mah wallahu ghafur. Allah mah maha hampura ka jelema nu tobat, rahimun maha nyaah maha dedeh ka jelema nu tobat. Make jeung teu tararobat, matak aya bae hiji-hijieun teh, aya bae hiji-hijieun di Itali aya nu asup Islam. Aneh teu aleh hidayah nempel di mana bae, iraha bae, kumaha bae. Di Amerika teh saeutik nu asup Islam, di Inggris teh saeutik anu asup, komo di Belanda mah. Di Belanda mah loba urang Indonesia Lampung lolobana eta. Di Belanda teh loba urang Lampung di ditu. Tata di nama urang Lampung dagang cau ke Belanda aja nyana nyen sele di ditu teh dakwah loba orang Belanda, sebab aya kesatuan Indonesia jeung Belanda, sebab jada 3 abad di urang. Tah mantak ketika aya orang Indonesia ke Belanda dihormat ku orang Belanda, ditanya ku nyana, ngomong ku ari ge, "He, kamu dari mana Indonesianya?" "Saya di Cikupa." "Oh, Cikupa, iya hanya hanya mah tuh encek tama." Aduh, kesalahan Belanda tah. Soal nyahueun nya, mun ngobrol jeung orang Belanda mah nyahueun, nyahueun jasa. "Oh, Cikupa, iya deket Pasir Gadung ya." "Ya kok tahu?" "Saya kan dulu di situ diem, Telaga di situ." "Iya, ke sono ke Pasar Kemis." "Oh, di sana iya, itu kan ada danau di situ kan di Pasar Kemis." Nyahueun lah orang Belanda mah kos kitu teh tah. 300 tahun zaman Wilhelmina, Masya Allah. Terus eta ayana jalan Rodi teh kerja paksa teh Belanda. Eta nu ngebentang rel kereta api Rangkas Belanda. Ieu jalan tah ka ditu tuh, jalan provinsi nang Belanda. Kuari urang menikmati puncak anu sakitu berliku-likuna kerja Rodi Belanda. Garut tuh sakitu tebing-tebing tebing nang Belanda. Masya Allah, di dieu teh lain lalagan maju. Negara di mana dijajah maju. Begitu baralik Belanda ka itu dieusi ku urang Indonesia. Urang Belanda mah di dieu nyeunan jalan, urang Indonesia mah ngajualan jalan. Pikir kotak sia. Ayo bupati tinggal bupati, gubernur tinggal gubernur, buktina kos kitu. Membentang jalan provinsi ah dari kitu naon Anyar Penarukan Belanda teh. Tol rel kereta api Surabaya, Yogyakarta, Rangkas Bitung Belanda teh. Jalan cacing ka handap ka dieu Belanda, balik Belanda ka ditu, jalan geus eueuh nanaonan. Eueuh, nu gede 5 meter leutikeun 4 meter. Nu 4 meter leutikeun deui 3 meter. 3 meter kabur geus kabeh pemboronganna. Ieu kumaha ieu rakyat ting ribut ribut-ribut eueuh nu bertanggung jawab. Di parem-pareman peta desa teh, oh ulah aya jalan ka dinya mah jual. Ulah aya jalan cai ka dinya mah jual. Ulah aya naon-naon jual. Baheula Belanda nyieunnan jalan kuari urang. Sia tah nu ngomong awas dah. Masya Allah. Geus hese luar biasa. Tak aya kesatuan urang jeung Belanda mah. Hebat. Aya nu asup Islam kamari ieu teh keur zaman abah teh urang Belanda muriang kanker kawin di dieu di Tangerang ieu urang Belanda baheula kawin jeung urang Tangerang kemudian merdeka balik nya ka itu anakan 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 ditangka incu muriang muriang teh teh cager-cager sanggeus teh cager-cager ngimpi kita dibawa ke Indonesia kitu bae impianana dibawa ke Indonesia dibawa ka dieu ke zaman almarhum. Aju kula dititah bawa coba ka ditu ja abah mah teu bisa cenah ka ditu ka mana bae ka Cianjur tah ka Jumat bawa. Nyana janji lamun cager cek nyana ieu deuk asup Islam. Atuh dibawa ku kula ka Cianjur ka ditu dak meunang saminggu ditu cager asup Islam lah di dieu. Beres asup Islam balik ka Belanda maot di Belanda hidayah. Masya Allah. Naon tak tadina nyana di dieu bergaul lah jeung ustad-ustad. Zaman baheula keur naon gitu ngaranna zaman revolusi. Zaman ngajajah nyana mah bager di dina ngobrol jeung ustad, ngobrol jeung santri, ngobrol jeung pedagang. Nyana nu sok nyalamet-nyalametkeun ta urang Belanda eta. Mantak nyana bisa kawin di dieu, sageus kawin anakan injuan asup Islam. Masya Allah. Eta ku ngobrol doang atuh komo ku babaturan mah. Asal kiaina nu bener. Ulah kiai proposal. Mal Masihu ibn Maryam illa rasul wallahu alam bimuradi ayat. Al-Masih Kangjeng Nabi Isa bin Maryam illa rasulun kecuali utusan Gusti Allah qad khalat min qablihi rusul nu geus kaliwat memeh Kangjeng Nabi Isa teh para rasul-rasul. Ti baheula teh geus loba rasul ti zaman Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Sulaiman, terus Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, memeh Kangjeng Nabi Isa geus loba rasul-rasul diangkat ku Gusti Allah. Ieu teu beda Kangjeng Nabi Isa ge adalah hanya rasul Allah, lir teu beda jeung rasul-rasul nu baheula ulah dipangerankeun ja pangeran mah ilahu wa. Kangjeng Nabi Isa ulah dipangerankeun, Kangjeng Nabi Isa mah rasul. Nu mantak Kangjeng Nabi Isa bakal maot. Persis bahwa yamdi mislahum Al-Masih bakal berangkat maot maksudna yamdi teh mislahum seperti rasul-rasul nu baheula walaysa biilahin lain pangeran. Bahkan Kangjeng Nabi Isa teh nyana selalu wasiat ka umatna baheula, wahai hamba Allah, wahai hamba Allah, wahai umat kaula, beda kula jeung pangeran. Selalu wasiat kos kitu. Kula lain pangeran, hamba Allah ngan dibere keistimewaan mujizat ku Gusti Allah. Abroso bisa cager, akmaha bisa cager, bisa yuhi, bisa ngahirupkeun nu maot. Bisa anu corob-corob diusap cager, lampang-lampang diusap cager, berbagai penyakit ku Kangjeng Nabi Isa asal ditoel bae cager. Ieu mah mukjizat cek Kangjeng Nabi Isa, sakumaha mukjizat-mukjizat para rasul baheula. Nyaritakeun Kangjeng Nabi Isa ge lain kula bae nu bisa ngahirupan teh. Kangjeng Nabi Musa ge bisa ngahirupkeun nu pekomo. Kangjeng Nabi Musa mah eta Tungkat bisa jadi orai, pan tungkat mah eueuh nyawaan cek Kangjeng Nabi Isa dakwah ieu ka umatna. Tungkat mah sapira tungkat kayu eueuh nyawaan, kemudian ku Kangjeng Nabi Musa alaihi salam tah kunyana teh kitu dibacaan bismillahirrahmanirrahim jadi orai. Eta kapan ngahirupkeun nu paeh? Kula onam tah tadi nu hirup manusia nu paeh dihirupkeun deui, dipaehkeun deui tah mah mukjizat kos kitu. Kula teh lain pangeran sababaraha kali kos kitu teh dina Injil nu asli jada dakwahna Kangjeng Nabi Isa. Ulah mangeranan ka kula, hiji pangeran mah nu nyieun langit bumi termasuk nu nyieun kula Allah Subhanahu wa taala. Malah dek dibunuh kapan Kangjeng Nabi Isa ngedakwah kos kitu teh dibunuh. Ya Allah ya Rabbi, mantak disalametkeun ku Gusti Allah tah kalah kaluhur langit kaopat. Tamat, kok bisa kos kitu? Jang neruskeun lalakon lantaran Kangjeng Nabi Isa kuari di pangeranan engke nyana turun. Bek di akhir zaman bakal turun, bakal kawin Kangjeng Nabi Isa. Memeh itu ge Isa geus kawin ti heula di kawidaran. Tah, ieu Kangjeng Nabi Isa teh bakal turun, nyana bakal dakwah deui, wahai umat Kristian, saya adalah Isa. Saya adalah Nabi Isa. Salah, kamu itu menuhankan Trinitas. Salah, Tuhan itu satu Allah Subhanahu wa taala. Biasanya na dakwah make syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engke bakal dicaritakeun dina kitab Qurtubi. Biasa turun Kangjeng Nabi Isa, sanggeus turun dakwah deui. Nyana teh ngabombardir tentang Trinitas-Trinitas jeung gereja-gereja. Iyalah Kangjeng Nabi Isa nyalah-nyalahkeun ka Kristen, ka Katolik, ka Protestan. Salah, Allah mah hiji Allah, Tuhan mah hiji Allah. Nyana engke kawin biasa ngan teu boga anak. Teu boga anak. Jadi waktu diangkat ka luhur teh teu kawin kan, encan kawin Kangjeng Nabi Isa, engke turun. Nu mantak dikawinkeun ku Gusti Allah lantaran di sorga lamun nu teu kawin handap engke pangkatna handap. Ndak lamun nu kawin luhur, komo nu opat mah. Waduh, luhur biasa tuh. Aduh, Masya Allah. Ngan lamun teu adil lain kana lain ka sorga, ka neraka heula. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ya mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Biangna emakna Kangjeng Nabi Isa eta adalah seorang manusia anu siddiqah, nu sangat bener jasa. Siddiqah wajan fi'ilun, fa'alun aw maf'ulun aw fa'ulun, kaditu aya wajan fi'ilun. Nah, ieu wajan fi'ilun adalah termasuk kana sigat mubalaghah. Siddiqun sigat mubalaghah, awewe nu sangat bener jasa sehingga diangkat ku Gusti Allah jadi waliyatullah, lain nabi eueuh. Awewe diangkat jadi nabi eueuh, aya ge jadi waliyatullah. Mantak di dieu ge teu kieu wa ummuhu waliyatullah, teu kitu wa ummuhu siddiqah. Biangna Kangjeng Nabi Isa adalah seorang wanita nu sangat bener luar biasa, siddiqah. Tak ieu emak Kangjeng Nabi Isa adalah Siti Maryam, lain nabi, hanya waliyatullah siddiqah gitu mana. Nah, ini dinyatakan ka emak-emakna berarti lain pangeran, hanya pangeran boga emak. Urusan di pangeran-pangeran artinya biasa boga emak lahir. Lamun pangeran eta Kangjeng Nabi Isa atau meme Kangjeng Nabi Isa pangeran saha? Atau anu ngatur-ngatur meme Kangjeng Nabi Isa teh saha? Aju pangeran, banyak pangeran maot. Tah eta teh ulah di pangeran-pangeran sebab Kangjeng Nabi Isa mah boga emak. Boga emak ngaranna Siti Maryam. Ujung deui kana yakulani ta'am. Sahebat-hebatna Kangjeng Nabi Isa, sahebat-hebatna emakna Siti Maryam, tetep bae nyana teh ngabogaan kebutuhan jang awak, jang jasad, yakni dahar kana yakulani ta'am. Berarti dahar, ana dahar nginum, lain nu dimaksud dahar nginumna, urusan dahar jeung nginum mah teu dimasalahkeun. Ieu kinayah ieu. Lamun urang geus ngaji bilagah bakal nyaho kana fan kinayah. Kinayah teh kieu, kinayah mah ieu, kinayah mah lafdzun utliqa wa urida lazimum mana ngaranna kinayah. Eta kos kitu dina ilmu bilagah teh tah. Nah, kinayah mah kos kieu. Zaidun kasirur rimat, Ki Zaid loba lebuna. Eta teh lain nu dimaksud loba lebuna, jangan naon lebu. Maksudna kumaha? Di mana loba lebuna, loba meuleum suluhna, di mana loba meuleum suluhna, loba nu dipasakna, di mana loba nu dipasakna, loba nu daharna, di mana loba nu ngadaharna, loba tamuna, di mana loba tamuna, loba ngajamuna, di mana loba ngajamuna, barahan. Geus ngabahasakeun Zaidun, Ki Zaid loba lebuna barahan. Matak lamun teu ngaji mah moal datang sia. Moal. Zaidun tawilun nijad, Ki Zaid panjang sarangka bedogna. Eta teh teu dimaksud bedog mah deuk naon diomong-omong. Ana panjang bedogna, panjang sarangkana, ana panjang sarangkana berarti noled mun dipake, ana noled berarti nu mawana jangkung. Berarti ngabejakeun panjang sarangka bedogna jangkung jelemana, sebab anu pendek mah tuh ngasar. Kinayah teh kos kitu tah. Kinayah teh kos kitu tah. Matak lamun ngobrol jeung kiai kudu cingceung. Ka mana ieu lompatna? Ka mana ieu lompatna? Ka mana ieu lompatna? Kinayah kinayah. Oh kos dina fikih mah kos kieu. Aya awewe ngobrol bae, sanggeus ngobrol tas ditinggalkeun ku salakina. Ngomong urang teh, "Neng, sing ade ulah ka mana-mana." Emang kunaon kitu? Loba nu hayangeun. Ulah ka mana-mana loba nu hayangeun. Eta kinayah, loba nu hayangeun, aya nu hayangeun. Saha sih nu hayangeun? Engke bae lah kumaha geus idah bae. Saha sih sebenarnya? Engke bae kumaha geus idah bae. Tah eta teh aya nu hayangeun teh ulah newak nu eueuh. Eta bae tanyana tah. Tah eta karena kinayah kos kitu teh eta. Masyaallah. Oh, osok orang ya osok ngomong, eta mah deuk di mana geun baju, deuk dipinjem, deuk dipinjem lah jauh-jauh. Eta kinayah kene sarua kan. Ulah dipinjem, deuk dipinjem lah jauh-jauh. Jauh-jauh amat atuh geus we kanyana bae pijeunna. Sarua aja gitu. Iya, iya, ge kinayah. Kana yakulani ta'am. Aya Kangjeng Nabi Isa jeung mana teh sok ngadahar. Lain nu dimaksud ngadahar urusan ngadahar mah tah mah eueuh masalah, tapi di mana-mana dahar pasti nginum, di mana-mana nginum jeung dahar berarti manehna ngising. Jadi nu dimaksud mah ngising. Sia ulah mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa, sebab mun mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa nya sok ngising, banyak pangeran ngising. Panjore. Coba lamun ditanyakeun, "Duh, Pak, assalamualaikum." Salam. Pangeran aya? Teu aya. Ka mana? Nuju ee. Eta otak gitu di mana Kristen bejakeun Kangjeng Nabi Isa mah ngising biasa. Ngising kiki, menya aya pangeran ngising ki. Panjore jasa otak pasangkeun bejakeun ka Kristen. Kangjeng Nabi Isa mah lain pangeran sebab nyana mah sok ngising sok ki. Lamun ngising ki atuh boro-boro pangeran atuh urang boga bebene keur ngising bege teh ngadeukeutan. Urang bogoh jasa ka Sarwiti urang Cikupa, urang datang ka imahna. Waalaikum, waalaikumsalam. Iwit aya aya keur naon? Keur ee sial. Embung urang ada. Teruskeun lah. Teruskeun kayak geus rapi kana ka dieu atuh. Embung urang sakitu urang bogohna ge titah ngabarengan ngising teu hayang. Pangeran ieu mah ngising, waduh atuh jore jasa. Mendak aya di zaman balik zaman Kang di zaman Kangjeng Nabi Musa. Eta teh pendatang iblis datang ke kiai. Assalamualaikum. Salam. Saya waun teu ka kula. Wow, ieu mah iblis kan. Heuh, bener bener. Kiai ka iblis jauh. Apal ka iblis teh apal. Kula mun deuk ngabejaan we eta Firaun kan ngaku pangeran. Heueuh. Eta teh jana ngaku pangeran teh aya kula di jerona, mun eueuh kula mah, mun eueuh kula nyana ge henteu ngaku pangeran. Henteu ngaku pangeran nyana ge mun eueuh kula mah. Bener tah? Bener. Jeung blon eta pangeran nyana ku ngaku pangeran. Atuh aya kula di jerona. Jadi nu sok ngaku pangeran teh di jiwa nyana kula. Cek kiai teh tuh sia teh atuh kula papagawe mah kos kitu. Cek iblis teh. Cek iblis hayang nyaho kaoploan Pangeran Firaun. Yuk, urang ka ditu yuk. Ka ditu datang. Ya oplo aja sih nyana. Oplo. Datang ka ditu tuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah, di mana pangeran? Itu cenah keur di kamar mandi. Diketrok-ketrok tak kamar mandi teh, diketrok-ketrok ku iblis yang kiai teh. Trok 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 trok. Pangeran, saya tak. Cek iblis teh. Banyak pangeran nanyakeun saya eta. Oplokan. Atuh mun pangeran ieu ya cek kitu teh. Heuh bener cek kiai teh makana. Tapi lamun kura aya tadi jero nyana bakal nyaho kula. Coba cek kiai teh asup tah si iblis ka dinya. Tek. Asup terus ditambah ku kiai teh. Sakadieu ketrok eta ketrok. Trok trok trok. Aing nyaho nu di luareun eta nu sisi jalan teh kan datang sia boga maksud anu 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 kan. Jauh cak kiai teh. Oh, pangeran kan aing. Kiai mah nyahoeun, iblis ya. Ulah sok ka iblis-iblis, kan kamu temen saya. Di mana? Dulu waktu di Partai Golkar kan sama-sama. Masalah iblisnya kos kitu tadi batak ngetrok lawak cak eta pangeran teh saha tah gara-gara eueuh kula nya nyebutkeun saha nya pangeran saha eta jaheuh nya heuh makana tah ieu teh yakulani ta'am cek ahli bilagah mah geus kateropong dahar nginum lain nu dimaksud dahar nginum lah masih bagus keneh dahar nginum mah pan muntas dahar tas nginum paling kekuatan sampai 2 poe pan nya ngising nya pangeran ngising. Nah, mantak lain pangeran bejakeun ka umat Kristen cak Gusti Allah lain pangeran, pangeran mah ilahu wahid hiji. Isa lain pangeran sebab boga emak wa ummuhu siddiqah banyak aya mimitina pangeran dilahirkeun. Berarti kakarak aya mimiti depan pangeran mah awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha la yusafu ilaihil sinun wala tuhinuhu. Ha, dan lain sebagainya. Nah, eta pangeran awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha. Mimiti awal oh mimitina akhir oh tungtungna eta pangeran. Ai Kangjeng Nabi Isa mah pan dilahirkeun ku mana? Banyak pangeran kakarak lahir. Da eta teh bagus bejakeun ke Kristen. Jeung deui banyak pangeran dahar ana dahar ngising berarti jore amat. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Unzur tingali ku anjeun Muhammad heran amat kumaha kaula nu agung ngajelaskeun ka para Kristen ka para kafirin kafirin kana ayat ayat-ayat nuduhkeun kana sifating tunggal kaula sumanzur anna yufakun tuluy ku anjeun tingali Muhammad kumaha dipengkolkeunana eta para Kristen anil haqi tina hak maqyamil burhan. Bari aya dalil dina kitab Injil teh geus ngajelaskeun bahwa pangeran teh hiji nyana nyahoeun, tapi kapan dipengkolkeun ku kaula hakikatna mah berarti meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah riweuh urang mah sakadar dakwah. Dakwah daekeun jeung henteu daekeun Allah. Mata kula mah sabodo teuing bae. Daek bae kadaekeun nang Allah lain nang kabehan lain lain bapak-bapak ibu lain nang Allah ngajelaskeun nu sabenerna daek bae ku Allah didaekeun teu daek bae ku Allah diterima. Daek bae berarti dibere sinar ilahi ku Gusti Allah. Teu daek marah berarti ditutup dihijab ku Gusti Allah. Tinggal sakitu bae. Sabodo teuing tah ieu teh nang Gusti Allah hakikatna mah. Nah ieu kumaha ngajelaskeun kana ayat padahal mah geus jelas jasa sifat wahdaniyat Gusti Allah. Allah teh hiji nu tadi jelaskeun ilah wahid. Make mangeranan ka Kangjeng Nabi Musa, ka Kangjeng Nabi Isa, make mangeranan ka Ruhul Kudus, bahkan Siti Maryam teh di bunda-bunda Maria. Dek nanaona lantaran nyana teh kapan ngalahirkeun manya aya pangeran ngalahirkeun, Kangjeng Nabi Isa dilahirkeun manya aya pangeran dilahirkeun, bahkan yakulane toam eta kurang kumaha dalil. Kurang kumaha dalil manya aya pangeran ngising pan geus dijelasin bari dina Injil geus dijelasin hiji pangeran mah nu matak ta'ajub ya heran amat penjelasan.